Sabadana si Anggini tereng si dahar. Harita Anggini gugupai ka si Jabrik. Si Jabrik nyamperkeun. Bantus jadi penasaran nyamperkeun deh. Kek si Jabrik teh harita diuk di deketan Anggini. Bantus oge harita diuk didinya. Sedangkan jalma-jalma sejen harita anu jarajan teu kaganggu lantaran tempat tidak lega tuh. Jalma-jalma anu jarajan udah dahar teh ancal-ancalan tengah hiji teu padeukeut tang tunda bae pikeun Anggini mah. Teu naon sok sanajan kadenge ku batur atawa teu kadenge oge ngan anu jelas mah dek dibejakeun kana naon-naon anu jadi tujuan utamana. Jantan kieu teh Kang Jabrik oge Abah. Kasumpingan abdi ka dieu teh aya tujuan anu utami. Abdi ayeuna mah parantos babalik pikir Kang Jabrik oge bantus. Janten moal sasarengan deui sareng nini kiring. Duka teh ayeuna mah nasibna duka kumaha oge rencangan abdi ge duka teu apal. Abdi ayeuna mah bade babalik pikir bade muka lembaran anu enggal anu anyar bakal tutulung kanu butuh tatalang kanu susah tak kitu Kang. Nya atuh ari akang mah ngadangu ceritanya sama model kieu kacida bunga nanya banyak kacida bunga napisan nuhun bae ari Anggini bade babalik pikir mah. Babalik pikir teh memang hararese ari teu dibuka hidayah jeung taufik mah. Ayeuna nyai parantos babalik pikir akang kacida bungahna Abah ge di dieu kacida bungahna. Sararea oge kacida bungahna. Saterasna kumaha nyai mangga atuh sanggamkeun deui ka akang. Janten kieu Kang. Abdi teh dongkap ka dieu sejak masrahkeun diri ka akang. Sejak masrahkeun lahir batin bukan nama ka akang. Ngadenge ceritaan Anggini samodel kitu bantu sarita ngarenjag. Si Jabrik harita kerung. Ambu mamah jeung nyintin ngadenge ceritaan Anggini harita kageteun. Lantaran Anggini dek masrahkeun diri ka si Jabrik lahir jeung batin. Ari kitu carana mah atuh hayang depi hukum ku si Jabrik hayang jadi pamajikanana si Jabrik. Si Jabrik harita rada kaget molohok bae. Tapi dilaku lama sadar pok si Jabrik. Maksudnya ide teu kumaha teh sakirang kahartos ieu ku akang ieu. Nya Kang, abdi teh bade masrahkeun diri ka akang lahir sinareng batin. Abdi teh jujur we bade balaka ka engkang. Mika cinta, mika bogo ka engkang. Pamiti mah engkang teu acan aya nu gaduh. Abdi teh miharep mah Hoyong tiasa sasareng-sareng akang tak kitu. Nya paham atuh ari ge carana mah. Aduh tapi naon tuh Kang? Nya tapi rada abot eta nyai nya. Punten pisan bae engkang teh. Ari sasarengan mah tiasa sareng nyai. Mung sebatas janten rencangan mah tiasa panginten. Tapi hari janten bojo mah moal tiasa itu nyai. Apunten pisan engkang teh nyaros kieu da kumaha depan engkang teh. Parantos ngagaduhan. Bebene tak kitu. Anggini harita rada alum. Manehanana sedih. Lantaran si Jabrik teh geus bogaeun papacangan. Ngadenge si Jabrik cumarita samodel kitu nyi entin ngarasa bunga saterina mah manehana teh ketegan bisi si Jabrik teh milih ka Anggini. Bantu sarita mairan caritaan si Jabrik. Punten Nyai Abah ngiring sumanggem. Nuhun bae Nyai parantos babalik pikir. Tapi
Nyainya, punten ya Abah ya. Abah ngarti. Nyai babalik pikir tang tu gara-gara si Jabrik. Gara-gara Nyai ti bogoh ka si Jabrik. Tah ayeuna si Jabrik geus nolak ka Nyai. Nah Nyai masih kene babalik pikir. Atau Nyai bakal pindah pilempangan deui jadi wadia baladin kiring. Cing sok waler Nyai. Perkawis eta mah moal bah. Abdi mah tos gelik pikir, buleud hate, buleud patekadan. Yen bade ditampi atau nepi moal oge ku Kang Jabrik, abdi mah bade tetep we hoyong janten jalmi anu sae. Hoyong jadi jalmi anu bener. Tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah, tak kitu bah. Hade pisan mun kitu cara nama. Ampurannya. Jabrik moal bisa narima ka Nyai lantaran geus bogaheun cenah kabogoh. Dina hiji mangsa tang tu bae Nyai bakal panggih jeung calon pisalakeun Nyai. Anu hade, anu leuwih hade tinimbang si Jabrik. Sing sabar jeung tawakal Nyai nya, sing sabar sing tawakal. Nuhun pisan bah. Kang, hatur nun pisan kana walaranana. Abdi ngartos, abdi oge moal maksa ka engkang. Tapi naon Nyai sok mangga sanggamkeun. Bener sok naon atuh Nyai. Bisi teh mah aya paminta, sok we caritakeun. Janten kieu ba oge Kang. Upami teh mah abdi calik di dieu. Nah tiasa nah wios atawa napi henteu. Pami tiasa bade we di dieu, bade ngancrek di dieu. Pami tiasa mah dinten ayeuna oge bade mios wae. Bade mios milarian lembur anu bakal jadi tempat pamatuhan abdi tah kitu ba oge Kang. Bantus jeung si Jabrik harita selit tetep. Si Jabrik netep ka Bantus sasatna mah hayang dipangjawabkeun. Ari si Jabrik mah moal bisa ngajawab lantaran eta imah lain imah manehanana, eta mah imahna Bantus. Anu jadi kepala keluarga teh nyatana Bantus kudu bisa mutuskeun. Ngan Bantus teh aya anu can kanyahoan ta ku Bantus, nyatana naon? Kabogoh si Jabrik teh saha-sahana, hal ieu teh Bantus can nyahoeun. Bantus kan bisa mastikeun nah saha kabogoh si Jabrik sok padahal memang sok layut jeung Nyi Entin tapi nya kitu teh bae si Jabrik jeung Nyi Entin sok bisa nyumputkeun kana perasaanana. Sok mineng katempo dua-duaan atawa bebarengan tapi nya kitu teh ala kadarna. Jadi harita Bantus mutuskeun yen anggini teh teu naon cicing di dinya. Malahan mah sarena oge teu naon cenah bebarengan bae jeung Nyi Entin. Yari Abah mah Nyai teu naon. Bisi Nyai rek cicing di dieu mah. Ya bunga-bunga bae ari Abah mah. Tupan aya Nyi Entin. Sare mah jeung Nyi Entin we bebarengannya. Abah mah teu naon. Nyai ka dieu heula atuh Nyai. Bantus harita ngaguruan ka Nyi Entin. Nyi Entin selena nyamperkeun dati tadi oge geus ngadenge kana caritaan anggini teh. Aya pikir saeun naon Abah? Nyaur ka abdi. Iya. Anggini teh parantos babalik pikir. Malahan mah rek ngajrek di dieu cenah. Kumaha tah? Moal naon Nyai? Ari pikeun abdi mah moal naon bah? Mangga bae bade di dieu mah bade sare sareng abdi ge teu naon. Tuh teu naon cenah Nyai. Udah Nyi Entin mah atuh sakitu bageurna itu anak Abah. Ra korek tega usir Nyai ti dieu. Hatur nuhun pisan atuh Abah Kang. Oke Nyai Entin. Abdi teh kedah manggil teh sahanya teteh pangintennya. Nya mangga panggil bae teteh. Da umur mah meureunana teu teubi lah urang teh masih kene sasama. Nya nuhun pisan atuh teh.
Anggini kacida bungahna lantaran diterima di kulawargana Abah Entus. Sejabrig oge regreg. Ambu mama sarua tapi nyi entin anu rada kurang berag teh lantaran Anggini bakal mineng papangi jeung si Jabrig bakal ngajadikeun nyi entin teh timuruan. Nyati saprakna harita Anggini teh cicing weh di imahna Abah Entus. Sakapeung masuk mantuan, sok mantuan itu jeung kieu popola sakapeung masuk diuk ngalamun meh dah henteu kumaha oge. Da kitu kieu teh mah Anggini teh mika cinta ka si Jabrig sasatna mah lahir jeung batin. Mun teh mah si Jabrig minta nyawa gedek dibikeun ku Anggini mah. Gancangna ieu carita para kaum dangu. Urang kocapkeun saminggu beh ti harita. Anggini cicing dirinya di imahna Abah Entus. Terus-terusan we mantuan. Ari nyi entin bekeurila teu bekeurila hatena teh jadi teteg-teg jadi henteu tenang. Tapi manehanana sabar tawakal. Si Jabrig oge harita henteu loba mineng bebarengan jeung Anggini loba ngaleos keluar. Bantu sejeng abu mamah bisa ngarti bisa surti. Yen si Jabrig teh memang boga perasaan ka nyi entin nu matak mere jarak ka Anggini. Anggini gitu bisa maksa. Unggal poe nate kitu hayang ngadeketan ka si Jabrig. Si Jabrig sok ngaleos bae. Sedangkeun jalma-jalma anu balanja mah kadinya beki dilatih. Kalah beki ngalobaan bae, unggal poe na warungna Abah Entus teh tara sepi ti anu barang beuli. Aya be unggal jam nanti malahan mah unggal 10 menit sok hadir wae jalma-jalma anu jarajan. Gunta ganti kitu bae. Di lemur cijenil, di lemur anu sejen anu keur ngaliwat kadinya. Aya be nu jarajanana teh. Aya anu didahar di jero warung, aya oge anu dibawa dibakel ka imahna atawa ka tempat panyabaanana. Kasugri para wargi, kiwari urang kocapkeun nyatana ka Ambu Unas di paguron Iblis Edan urang kocapkeun kadinya lantaran geus lila ka pedar. Sabadana Babonggo ninggalkeun Ambu Unas sapara kanca, ninggalkeun anakna Nyi Rampak jeung Si Dasim, oge murid-muridna. Ambu Unas harita aya di imah teu ka mana-mana. Babonggo mah harita oge geus ngablesat ninggalkeun lemburna imahna. Harita rek neangan keris biru tia anu aya di Kuha Maldarus. Nepikeun ka poe harita, Babonggo can datang keneh bae. Sinengkeun mangsa alam dina waktu harita, beki burit bae. Ambu Unas bet jadi rada melang, Nyi Rampak oge sarua. Ari Si Dasim mah hari-hari hirup manehanana mah teu pati loba mikiran anu jadi bapana. Kancangna carita rega tegrep mangsa alam teh jadi poek. Waktu maghrib geus tapi harita terus nyerelek nepikeun ka wanci Isya. Terus naik harita teh ngaliwatan wanci Isya kana sarereuh budak, sarereuh kolot nepikeun ka tengah peuting. Di jomantara harita ujug-ujug reup we. Alam anu teu bengras teh jadi poek mongkleng. Jileger kadenge harita aya sora anu sing jileger di jomantara. Jarakna memang jauh rada anggang tidinya tapi kadenge harita sing beledag. Angin-angin oge harita menikeun kaseah di jomantara.
Ambu Unas jeung Nyi Rampak harita harudang malahan makaluar ti jero kamarna asup ka tengah imah. Duanana harita dumenghap sok bisi teh mah Bah Bongo teh kumaha onam. Nepikeun ka wanci isuk harita Nyi Rampak jeung si Dasim nepikeun ka wanci isuk Ambu Unas jeung Nyi Rampak teh teu bisa sare lantaran melang kanu jadi salaki atawa bapana Nyi Rampak. Nya kocapkeun dina waktu isukna sabadana kapancuran. Dari Ambu Unas jeung Nyi Rampak mah can ngalaksanekeun salat sok sanajan geus pabalik pikir oge can nyahoeun tata jeung carana salat. Sabadana ti pancuran malahan mah harita geus siduru we di dapur nyatana di deketeun hau. Ambu Unas teh jadi ratu tutunggulan Nyi Rampak oge sarua. Ari si Dasim masih keneh we ngakuheur sare. Si Ajil Soma bahkan ari si Ajil jeung si Soma mah harita aya we di paguron manehanana mah gogonyakan jeung wadia baladna jeung babaturanana. Sabadana harita nyangu geus asak dengeuna oge geus asak tinggal brak we dahar. Ambu Unas harita pot jadi ngalenyap hate. Berkitu harita kadenge geblug kadenge harita aya anu ragrag jiga nangka bae ragrag. Ambu Unas jadi curinghak Nyi Rampak oge curinghak nya atuh duanana teh kalaluar ti jero imah. Duanana kaluarna teh jalan tepas na atuh sabadana pantu imah dibuka. Tetela di hareupeun imahnana teh aya anu ngaguler. Tetela eta teh Bah Bongo geuninganan. Bah Bongo cigana teh kabawa ku angin lilimbungan teh akibat bantero kakuatan keris biru jeung raja geni. Bah Bongo teh kabawa angin kadinya ka lemurna. Gubrag Bah Bongo teh harita di hareupeun buruan imahna Ambu Unas. Geus teu nyawaan, cileng-cileng Ambu Unas jeung Nyi Rampak harita loncat sabaraha kitu ngarampa kana urat beheungna. Tetela Bah Bongo geus tilar dunia geus eueuh nyawaan. Begitu teh mah Ambu Unas harita sedieun malahan mah Nyi Rampak ngarangkul kanu jadi bapana ngagukuk harita ceuri. Ambu Unas mah henteu ari nepikeun ka ngarangkul mah ngan bati colohok bae can ngarti sebenarnya mah kana eta kejadian. Nah Bah Bongo tiba-tiba datang kadinya bari jeung ragrag. Nah kumaha asalna bet bisa kitu. Can ngartieun ngan anu jelas Bah Bongo geus teu nyawaan. Murid-murid paguron Iblis Edan nempo harita Nyi Rampak jeung cerikan Bah Bongo purudul harita nyamperkeun. Rajeg harita ngariung ngalingkung Bah Bongo anu keur cerikan ku Nyi Rampak. Ambu Unas ngabeberah kanu jadi anakna kudu sadar lantaran sakabe jalma oge tangtu bakal maot. Anu antokna mah Bah Bongo teh dipulasara sakumaha mistina. Si Dasim ngadenge anu kalecok ngoromong teh malahan mah garanding korejat hudang terus nyamperkeun ka buruan. Tetela bapana harita geus ngagoler kaku sakujur badana oyag. Si Dasim harita nyamperkeun tumanya kanu jadi lanceukna. Nya ku Nyi Rampak di bejaan yen Bah Bongo teh geus tilar dunia ngan maotna ting kumaha can kanyahoan. Kejadian anu sarua oge kalaman ku murid-muridna paguron Haur Koning. Ini kiring harita ngalayang di Jomantara sabada kitu mah harita gubrag di hareupeun paguron Haur Koning. Murid-murid anu 10 urang teh harita buru-buru nyamperkeun kanu ngagubrag teh tetela geuningan ini kiring geus teu nyawaan.
Ebah cicah Anis aar narasi sumi jeung popon harita ngalingku ngurilingan badana nini kiring dicabakan kabehanana atuh segruk be kabehanana ge careurik lantaran guruna geus tilar dunia. Babongo jeung nini kiring ku keluargana ku murid-muridna diurus sakumaha mistina anu antuk nama dikurabkeun be. Ngurabkeunna oge disaksian ku sakabeh murid-muridna, disaksian ku pamajikan jeung anakna bah bongo mah, sedengkeun nini kiring mah teu kabejanakeun bogaeun salaki jeung anak anu boga teh nyatana muridna. Nya kulantaran bah bongo geus tilar dunia, nini kiring tilar dunia. Murid-muridna bah bongo jeung nini kiring ayeuna mah boga pamadegan masing-masing. Boga jalana masing-masing. Ku Ebah jeung Cicah sakabeh murid anu aya di dinya teh dibere kalaluasaan ere cicing di dinya atawa henteu enek miang ka mana oge eta mah karep-karep manehanana. Allah waktosna parantos separ kaum dangu jeung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.